warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Disamping dijadi soleh bapak kakoping klok-klok dari kok dan kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampai kepada jauh-jauh budaya adu kusir kuring-kuring harpat atau kusir kuring para kaca tidak ada dia di terpinggul sejak hibur hanya ke orang biasa dayana ampun putri sebagaimana hilang dari kampung berbeda atau kusir kuring para kaca tidak ada dia ampun untuk kasbun hapur adu kata hapusan dia siapa saya berbeda untuk posisi kuring-kuring warman hapusan kuring banyak tersedia atau terhilang kaibun haja untuk posisi kuring di perbaran oke tekan tuh kabapa anu gebuka wilayah daerah kampung dia kabapa RW bapak RT anu posisi kuring di perbaran bukakan pun bapak keamanan bapak pembinaan obe bapak di kepolisian anu kusir kuring di hormat atau kusir kuring di perkara hapun terus suhun ka sesepuh anu aya wilayah ieu bagitanya nyunkeun kuring kumpran ieu boleh kira titik dulu ka sampurna ka kesembuhan atau kuring hapun terus anu kasebut oge titik kuring sapara-para teh hilang teh boleh ka para seniman sedewati ka para pemuda-pemudina aduh aya di wilayah ieu anu kusing kuring warman atau kisih kuring sapara kaca sapunten anu kasuhun pilih aya teh damang ada teh damang lahirna atau lebih teh damang batinna tidak agung diapunten ti rombongan kuring sapara kaca ti rombongan lingkung seni putra pusaka wangi anu dipimpin ku Bapak Odang Darya Saputra atuh tisir kuring sapara kaca hapunten anu kasuhun atuh tisir kuring ai jarios mah dipajakeun panjang di pojok pondok atuh pilih aya ieu sapatah dua patah katana ka Bapak RW na Bapak RT atanapi kesembuhanana aya wilayah di dieu mangga sinarana tempat kasaka Let's